Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an wal insan 'allamal bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahr Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasumhu wa man kana maridan aw 'ala safarin fa'iddatun min ayyamil ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha 'ala ma hadakum wa 'alakum tashkurun. Qala Allah ta'ala ayda wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Sadaqallahu azim wa sadaqar rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillah. Hadirin jamaah Masjid Al-Kautsar yang kusungiring di Hormat utamina ka sesepuh urang saya di tempat baik sadaya puji tetap dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan bisa gitu, itu boleh orang muji ke anjeunna. Bagi orang sadar yang Allah Subhanahu wa taala menciptakeun urang. Allah Subhanahu wa taala ngarizkian ka urang. Allah Subhanahu wa taala ngarajaan jaring ngabimbing ka urang sadaya. Oge kairing shalawat nyembah salam. Ada salawasna ku urang disandarkeun diaturkeun ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi anjeunna partos diutus ku Allah taala teh kanggo picontoeun urang. Geusan meunang urang kabagjaan. Kabagjaan dunya terutama kabagjaan akhiratna. Nabi Muhammad SAW lepas utus Allah Ta'ala sehingga ngeluarkan nyontohkan di bidang-bidang sunnahnya. Mana di balik sunnah itu ayat kejayaan kemudian di balik sunnah Rasulullah ayat kesuksesan ayat kejayaan bikin umatnya anu berusaha nuturkeun karena hal eta karena sunnah Rasulullah. Oke, urang rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Urang oge diakui, disadari, diimani, diyakini. Dan Allah Subhanahu wa taala salawasna ka urang nganturkeun ngamparkeun ngamiakeun masikeun ka anugerahkeun kumawurkeun nikmatna. Syukur nikmat Allah taala anu dikondisikeun ka urang sadayana, bujang-bujang kok ngabalasna ngetan moal biasa. In ta'udu nikmat Allah la tusuha.
urang sadaya bade pirajina kita nabi bade pemangitan-ngetan kana nikmat Allah taala pasti moal kaetan sok sanajan manusia teh innal insana lakafurun mubin kana nikmat loba jalma nu bener-bener nyata kufur kana nikmat Allah taala ieu tak urangna nyalindung ka Allah taala tina hal eta untuk urang salawasna tidak senantiasa bersyukur karena segala nikmatna Allah taala sok sanastan karos kurang saat waktu ayeuna ujung-ujung dina rasa amisna ujung-ujung dina rasa genahna dina pahit jeung tu genahna oge urang kudu yakin yang dinya nikmat Allah Subhanahu wa taala sabab katampina nikmat Allah taala teh langsung Allah taala dipasikeun jeung rasa aya nu proses ujian kan pahit namun tetap eta ujian urang disukuri tangkep didatangkeun nikmatna digertos ka Allah taala tina pahit jadi habis dan memang hidup kadang-kadang dalam dunia gitu ujian kemudian saya Allah taala nyiptakeun urang teh keur diuji man ayyukum ahsanu amala saha di antara urang paling sae amalanna dan begitu supados amalan urang aya dina kasaya nya di antara teh didukung ku senantiasa syukur ka Allah taala salah upami dasaran ka eta amalan urang jadi sae menuju Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina kesempatan kita itu tapi yang 17 simpun pada nyobi-nyobinya ngajelaskeun samampun aya insyaallah kalau yang dari Allah mudah-mudahan tentang Quran itu sendiri yang mana urang sadayana terang yen sahur Ramadan teh gelarna gaduh titelna dari sekian gelar-gelar anu hebat sadaya itu ya ayat antawisna Ramadan teh syahrul Quran gelarna di Allah taala anu kudu diyakinkeun urang sadaya diimankeun jeung pamadegan urang sadaya yang Ramadan teh syahrul Quran bulan Quran sosanajan eta kalimat nya sami ini simpulin tempat ngarti kabeh itu namakan si kalimat sekadar gitu tapi yakin di Ramadan teh syahrul Quran bulan Quran ya anu hartos nama memperkiatkan syahrul Quran eta yen Ramadan teh bulan Quran urang teh pada unina yen Al-Quran teh dilungsurkeun dina sasi Ramadan tapi cinta namanya anu ngatkeun kana yen Ramadan sasi Quran teh magi diantawisna dilungsurkeun Al-Quran teh bulan Ramadan Kalemut kaping 17 Ramadan dilungsurkeun Al-Quran mana satacana Quran dilungsurkeun teh kumari Al-Quran mah kitab penyempurna nya satacana Al-Quran teh aya kitab Zabur Taurat sareng Injil ta eta diantawisna kitab-kitab nalungsurkeun ku Allah satacana Al-Quran teu acan lengkap teu acan sampurna nya disampurnakeun ku Al-Quran seueur ayat-ayat
Al-Quran itu acan dimuat dina kitab satu acana. Di antaranya sing keringking wartos Al-Baqarah terakhir. Katanya amanah Rasul bima unjila ilaihi mir rabbi wal mu'minun. Tadina Taurat Injil Zabur daya. Tadina disampurnakeun ku Al-Quran. Ayat kursi seueur sababaraha surat nu aya dina kitab satu acana namun aya dina Al-Quran. Disampurnakeun ku Al-Quran. Oke, julukan Al-Quran ge seueur nya nu nemrat wae. Saksana jalan mustasana ka Korea kana pintu acan urang saena. Al-Quran teh hiji aya Al-Qur'anul Mubin mentokna we nya. Etilu lah. Disabina seueur deui kalimat-kalimat anu nunjukkeun kana Al-Quran. Oke, ada Al-Quranul Hakim. Terusnya dina Yasin urang hafal. Al-Quran Mubin inna anjalna alikal Qur'ana Arabian. La'allahum yatafakkarun. Kata Quran Mubin. Al-Quranul Hakim Yasin Al-Quran Al-Hakim. Ayat deui tokna pisan Al-Qur'anul Karim. Sami eta takena benten julukan. Keur ngadangna hampangkeun urang memahami corosna mah. Susana jan urang tacan paham bari jadi dipermudah ku Allah Taala teh. Dibagi-bagi ku Allah Taala. Ya, itu menurut Al-Quran nya hebat luar biasa. Nah, begitu orang alhamdulillah syukur kalau Ta'ala. Jujur, saya kuliah subuh subhanallah. Saya seperkali dari kata sudah. Allah merasakan ya orang sasir sabanyeun. Keur neuneuk-neuneuk ngeling-ngeling hati orang supaya lebih nyaring. Al-Quranul Karim wala uqsimu bimawaqi'in nujum itu dia waqiahnya banyak teh ya. Wala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna innahu laqur'anul fi kitabin terus gitu. La yamassuhu illa mutarun eta panggil nama Allah. Insyaallah paham urang Al Karim, urang seneng ngabersihan diri urang eta. Keur kontak. Oke. Upay urang mungkin anu nyebatkeun Al-Qur'an teh kalimatus sawa urang teh lepatkeun leres. Oke. Aya oge upaya urang mungkin nyebatkeun kana Al-Qur'an teh qaulul haq leres eta teh. Naon ceu qaulul haq da Al-Qur'an gitu. Naon ceu kalimatus sawa da Al-Qur'an. Sami teh ngamudahkeun ka urang sareng. Walapan jasarna bihadzal Qur'an zikri wa muzakir. Walaupun syaratna bihadzal Qur'an zikri wa muzakir. Surat Al-Qamar ini sebagian kalau salah kitu. Sanyana kami teh geus ngamudahkeun kana Al-Qur'an pikeun aranjeun pikeun jadi peringatan jeung anjeun mere peringatan. Eta Al-Qur'an. Tah, presen salajengna upami ningali tina syahrul Ramadan allazi unjila fil Qur'an yen dina sasi Ramadan teh diturunkeunana Al-Qur'an.
dan secara terjemah nama alih bahasa dina bahasa Quran, bahasa Arab, Quran bahasa sapopoe yen sasi Ramadan teh nyaeta diturunkeun nya Al-Qur'an. Anu mana fungsina Al-Qur'an teh hudal linas, petunjuk, dituduh gersaha ke urang. Hudal linas jeung sakuna manusia nya di antarana urang teh. Tanda bahasa namanya kebagi hidayah di tangan Allah yang menulis jadi suratullah. Kapan Al-Quran hudalinas petunjuk ke sesama manusia. Ini nama manusia itu udah nolak kan Al-Quran teh. Nah ini masih kan nolak di hari. Dan di kitab-kitab sejen mah itu gitu. Itu sudah jago diturunkan ke sakabeh manusia. Gitu. Taurat yang dulu suruh juga dibusa ke sakumna manusia. Itu dijelaskan gitu. Kamu Injil macamnya terdomba-domba Israel kan gitu. Filial bisa lokalisasinya. Al-Quran ke sakumna manusia. Manusia kesadunya bisa terkait pembilarannya ke urang yang ada gitu. Amin kesiga terbatul. Tayata hudalinas wa bayyinatin penjelasan-penjelasan. Sabab karasa ku urang seueur hal-hal anu teu jelas. Kitu kumaha ieu teh? Mun dina kahirupan sanuju teh naon anu karasa ku urang. Kadang-kadang urang sok tupanya kan itu salah, bener kan gitu. Da cek si urang kieu tapi cek si itu kitu. Da eta teh diputusna teh kudu ku Al-Qur'an dijelaskeunana teh. Upami dina kahirupan katanya Sunah Rasul teh dijelaskeunana teh fa in tanaja'tum bisain farduhu ila Allah wa Rasul. Di mana aya hal anu ngaganjel pikeun urang sadaya cek itu kieu cek ieu kieu maka uihkeun deui eta perkara teh ka Allah sareng Rasulna. Sabab Allah jeung Rasulna mah ilmu panungtungna. Peribahasanya kaya ilmu panuntung. Nya tidak masalah kanujaan mah kaya ilmu panuntung sia teh. Si anu cenah pinter jeung kapal anu aya deui si anu bisa kapal ieu kok tempur aseup teu ageus-ageus eta teh. Kitu masalah-masalah nu kadujaan teu pernah geus aya perkara agama mah geus beres. Aya masalah kitu kieu balikeun ka Allah Rasulna kitu we geus bener eta geus masalah teh gitu. Nah, cenah memang itu cing yakin urang yen ieu teh Rasul Allah jeung Rasul teh kieu kahoyongna turutkeun titik we geus. Sok sadajan urang lain anjeunna, sok sadajan urang lain kiai, komomun ulama umpamana. Ulama ulun bilang dan ada kendaraan ulama masahawe eta mah yang sarta aya naon inna ma yasallahu min ibadihi ulama. Rata-rata ayana dijawab berilmu teh di ulama teh. Terutama ayat sin kalau ta'ala eta. Ya. Oh, Pak Jalman boga loba ilmu tapi cerita sieun kalau ta'ala teh ya. Bahkan nantang cenah kalau ta'ala teh. Ya kitu. Jangan berilmu teh. Jadi ukarisi kasihan kalau ta'ala teh malah nantang salah bulan medal. Tapi itu adalah kemudian penjelasan Al-Quran keur urang sadaya hidup jeung kehidupan sabda karasa Quran seueur hal-hal anu urang teu paham
Nah, urang cek kumaha taroskeun atuh kadenya ka guru-guru urang di dieu ya, urutan urang di taroskeun ka guru urang di dieu. Bedah rajin naroskeun teh. Di sampingna urang nampi satos kieu betul kan ayat urang teh acan ieu merasa acan jelas ya gitu. Nya kawan kumaha? Tah eta teh taroskeun. Sempat urang silaturahim ka guru urang. Eta teh atuh sanes perkara murah untuk urang kasih gitu teh. Kemuliaan bakal dibeunangkeun urang sadaya. Lamun guru urang resep seneng ka urang masalah otomatis Allah jeung Rasulna bakal seneng atuh. Kumaha? Dan luar biasa. Jika senang ku jalma anu mana Allah Taala seneng ka eta jalma. Udalina sabainat minal huda wal furqan. Jeung jadi pemisah keur misahkeun mana anu hak anu batal. Da para ibu bapak sadaya sesna kieu ya itu da aslina mah dina kehidupan mah henteu hak eta batal, henteu batal pasti hak. Pancen urang seueur ngaranna aya anu. Wah. Ieu nyebutan teh nya istilah-istilah maya menang jelema. Kan kitu jelema sabaraha guru we gini. Yang iman padahal mah pikir mah eta mah dina hukum mah antara hak jeung batal. Kesimpulan nama di dinya. Oh ieu mah hak berarti lain batal, oh ieu batal berarti lain hak. Tak kitu Allah jadi bulan Ramadan itu wa nunazzilu minal Qur'an. Syahr Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Fungsina di antawisna oge fungsi anu sanes na dina Al-Qur'an teh nyaeta wa nunazzilu minal Qur'an ma wasifa wa rahmatul lil mu'minin wala yajidu dhalimina illa hasara billahi ta'ala. Yen Allah Ta'ala nurunkeun Al-Qur'an teh wa nunazzilu minal Qur'an wa nurunkeun tina sabab Qur'an teh ada obat sifat wa rahmat deui. Henteu hanya sakadar obat. Tapi obat anu ngandung rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru juga bahasa saya urang yakin bener kana hal eta. Bakal sigana bakal ada sosok-sosok gitu kita Quran nya memperhatoskeun teh perhatosan rupi-rupi kumaha tingkatan urang we cenah anu sanes ajengan sanes kiai sanes ustaz kana Quran teh nyari maca cenah tiasa cenah alhamdulillah kan cenah mun makhraj tadmim sanes mah tidak tahsin alat acan tiasa. Kader urang ulah ngahinakeun diri urang sok sadar urang kana baca Al-Qur'an teh henteu saparsusahnya ulah najan apa ayat tu ayat teh Al-Qur'an mana jalaran palentongan ke urang kudu direuskeun ku urang tuh kitu bener Qur'an tah geus eta kitu we Allah Taala teh bakal tambahan kana Al-Qur'an ka urang sadaya. Kan ulah dianggap sepel ada gitu. Yasin oge dibatur sareng suratna cenah apal teh. Ari abdi mah Yasin itu apal teh gitu. Nya pasti tuh Yasin mah apa? Yasin dia sakitu beresnya. Apa Yasin? Apa? Kumaha sok bacakeun. Yasin beres. Surat teh Allah cenah. Aduh panjang surat mah cenah aya 83 ayat. Juta apa Yasin teh alhamdulillah syukuran teh Yasin lah. Oke tamihan kalau bener syukur. Bungahna bangga urang karena kalimat ya Yasin.
Jauh Yasin gelar dan bilangnya salatullah salamullah ala toha salatullah salamullah ala Yasin Habibi Jarro tetap dibuka orang pun oh iya Yasin kan orang kudu yakin tetap kudu cinta karena bor kana kalimat Al-Quran huruf nawe orang bisa kendi pika cinta ini cenah abdi pada tahu kamu kurang intakeun kana kalimat Al-Quran sing diteraskan huruf-hurufna insyaallah kana jasa dia karena kitab anu 30 juz eta bakal nimbulkeun rasa cinta urang kana eta perkara. Cing perkara kira gitu 2000 upaya urang aya benda urang aya perkara anu dipika cinta urang sok dilalaurakeun taradanya sok dipus tanya gitu deui urang kemauan urang cinta kana Al-Qur'an teh atuh nyimpen-nyimpenna wargisa dipiara-piara urang jadi bisa aya lalamuk katanya saya salamatnya bisa lalamuk gitu mau urang jarang dibacakan anggur sekali kali kan tinggal we atuh heula bari dia ulah sekar molot tinggal kosong geus di kitab suci kitu itu teh kitab suci itu disimpan di kami teh kitu ya eta tos nyumpikeun ngadatangkeun punteun ti Allah taala teh beh dituna insyaallah kenging pahala jeung ganjaran ti Allah taala sabab Al-Qur'an teh cik hadis yang diriwayatkeun ku Siti Aisyah yen kabanggaan umat kata Nabi, umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi yang mana umat-umat di Indonesia dia boga aya rasa kebanggaan ngan kebanggaan umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Qur'an tak eta ku bangga-bangga ku usur-us ku agulo atuh Gusti alhamdulillah dan kita suci nya Al-Qur'an takkan tentulah ditingkatkeun mah disiapinna umpamana mika cinta karena Al-Quran kumaha bentukna rasa cinta ka urang sampai kampuan aya dina urang sadaya tingkatkeun deui ku hoyong bacana ya teu baca heula ana kan bat-bat geus cepak aya bonjol itu ulah geus dinya wae atuh tingkatkeun da urang ge sebenarnya dina perkara agama teh ningkatan nya eta jeung eta kadang mau tingkat kan urang atuh dina usaha karotna mah urangnya dina hasil 50.000 teh yang 100.000 laras teh dina hasil sapoe teh 100.000 dah yang 200.000 sanes nama eta teh dina perkara agama udah gitu urang gambar salat subuh duha rakaat itu sudah yang dikatkeun atuh kita kadang begitu ngopoi berdua rakaat sekali mah gitu seberapa rakaat tingkat itu saya tadi antar saya itu neraraga urang nusian itu sebagai orang-orang beriman anu ngabogaan kitab suci nyaeta Al-Qur'anul Karim. Wa nunazzilu minal Qur'an tah. Kalau telah diturunkan Al-Qur'an teh ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mukminin menjadikan obat jeung rahmat pikeun urang. Mantap urang lahir teh gitu ya dengan sok dianggo mungkin orang jaka ajengan sok cenah Fatihah cenah baca cenah bagian Al-Qur'an bahkan umum Qur'an simpun ge penafsir jamaah di Mesir eta di arah Syria kan geus kitu teh ge pesena kitu Fatihah sama
7 kali cenah Fatihah, 7 kali Fatihah. Insya Allah. Obat sifat. Jadi atas lagi. Nah, urang tidak salah senam kan gitu. Di mana urang di waktu diuji kalau telah di bidang kedamang kan gini menurut tata tertib berobat secara nabi para tentu nabi ayat tahapan-tahapanana kumaha tahapanana. Tahapan pertama istighfar. Nah, ieu kalimat Al-Qur'an jadi obat. Pertama istighfar. Istighfar mesti mendapat abdi apa eta teh. Jadi awak teh kuat ku cai hujan nah buat ieu hujanan umpama. Nah ieu. Tapi apa dia teh dahareun teh geus rada hasil. Nah atuh suka dibuat di dahar atuh ayeuna teh ngiri beuteung umpamana. Tah eta teh kasalahan urang kan itu. Istighfar. Sabulullah. Kadang-kadang sadur teh wis kok gitu teh gitu. Mun kalau besakeun pengalaman sing begini. Gitu kan. Sifat. Mungkin hapunten kalau memang salah urang. Geus apa lagi kitu betah itu dibilang Pak. Istighfar. Tetap eneh gitu. Sholat tuh sekitar agama, sekitar ayat-ayat Allah itu jadi obatnya. Sholat sampai rakaat orang mampunya. Sholat ngeusian kalimat wasta'inu bisabri wasolah. Sholat juga tulung ka Allah Ta'ala. Tina rarkan mungkin karasa urang. Di atasnya tedamang sosarajan lain tedamang gugur karena rarkan dirutnya. Diobatan ku ayat-ayat Allah ya ku Al-Quran teh ya dawisna urang sholat ngajak sholat insyaallah izin Allah kama najana masih kene tingkatkeun teh naon kudu ku sedekah kan kitu ku sedekah nah aja naon hubunganna cenah sedekah jeung penyakit. Inna shadaqatu tabda'u bala. Beres dah. Sekarang tina amalan-amalan Islam teh aya mempunyai job tertentu, tapi berkorelasi berkaitan. Naon margina ayat Al-Qur'an teh anu diagona. Tah kitu dibaca Qur'an. Sholat nya inna shadaqata tabda'u bala yen shadaqah teh panolak ba tah eta jurusan utamana shadaqah di atasna upami dihubungkeun sareng masalah bala lainna cenah amalan salatna inna sholata tanha anil fahsya'i wal inti nama eta tapi kan seueur kaitanana ngan intina eta hebat katanya ayat Allah malah kalau orang yakin inna shadaqatu tanbul ta sapartos eta keukeuh wae upamina jajan aya di Allah nya namanya katabib urang dokternya atau ka mantri ka mana lah akitu. Jadi pada intinya kan orang mudah-mudahan sing lebih yakin yen Al-Qur'an teh eta teh ayat Al-Qur'an teh sebagai sifat anu ngandung rahmat ya Allah Subhanahu wa taala lain hanya sekadar obat. Da urang ngaraoskeun kitunya. Nah. Sok sanajan ieu ayat ngajelaskeun wala yajidu dolimina ila syarra tapi pikeun jalma dolim mah ku Al-Qur'an teh teu nambahan naon-naon kecuali karugian. Tah ieu mantep urang teu dihindari tina sifat-sifat dolim pemagi upami pikeun jalma dolim mah anu
turunna Al-Qur'an teh ngajadikeun obat jeung ngajadikeun rahmat teh, bahkan sebaliknya ngajadikeun karunia alhamdulillah. Itu hindari sifat-sifat dolim, bahwa dolim ka diri, bahwa dolim ka luar diri pula. Diusahakeun supaya benar-benar Al-Qur'an teh berkurang jadi obat jadi rahmat. Tak kita berkata tentang Al-Quran sebagai bentuk obat sareng rahmat. Di antaranya nanti seueur deui mun urang biasa merantau dari sini dia biasa. Oke, upami dikaitkeun kana proses turunna Al-Quran kaya teh luar biasa. Sigana model kusimpurin susah naon karena pikeun tapi ka ngarti karena seperti detailna. Ya, mata gitu ya di ieu ukayakinan urang. Lagi ya proses nage Al-Quran mah da goibiyah atuh. Ya. Goib. Karena urang upami bapak-bapak turun tina galengan ka sawah katanya mana turunna teh kitu. Terus poin urang naik tangga tangga tuluy sok turun tara dulur terus dia tangga ya. Turunnya tidak tangga teh. Oh gitu turun tina tangga mah. Oh gitu turun tina galengan ka sawah mah. Oh gitu turun tina tamakan ka bawang mah. Gitu tak turun nanti, turun Al-Quran, kumaha kata kitu. Mulai proses doa luar biasa. Kalamullah, kalau kalamullah Al-Quran, dugi ka pengaruhna Al-Quran kan nabi baik, nabi tarma nabi ge kumaha? Adeg-deg ya. Nalika Allah Ta'ala nurunkeun Al-Quran ngawahyukeun Al-Quran ka Nabi Muhammad sallallahu di Gua Hiro ku malaikat Jibril tah katampina teh dedeg Nabi gemetar. Naon makna da Al-Quran mah qaulan sakila, ucapan anu abot, ucapan anu berbobot. Dan ucapan anu hampang komo bari jeung harti. Tapi ucapannya luar biasa, kalimat-kalimat kalam-kalamnya luar biasa, punya bobot dan hebat. Tetap pantas atau Al-Quran disebut kitab suci itu dari segala sudut terang memang punya keunggulan dina segala rukin nabi. Mata itu ulah orang minimal saeutina kurang dibika cinta. Komo mengkurang di talu penting maksud kalimat ditingkatkan di Al-Quran eta ku hukum-hukum bacaanana, ku hukum-hukum penafsiranana, ku hukum-hukum pengamalanana, ku hukum-hukum penyampaianana. Wah itu lah hebat ngaran. Lain nama Allah karasa kesimpulan yang bacaan biasa secara sempurna seperti itu mah yang paham, yang ngamalkan secara utuh, yang merugikan secara hebat aja. Dengan di sisi mana kurang bagian kurang utamanya dina raradan nikah cinta Al-Quran teh dina si eta bari ngeuji waktu orang tetap hayang ningkatkeun daripada kurang eueuh pisan perhatian untuk mindah. Tak itu lagi Al-Quran teh turun ge demikian hebat. Nah, sebenarnya kita jelaskan dah orang kedara dawan pasieun nya benten. Senajan simpul kacan biasa ngartos pisan dina ieu. Cuman kieu lah benten ku agungna Al-Quran. Nalika Al-Quran munsur ngawitan kalam bumi ieu, dunya teh euneur gitu lah dumirah. Euneur dan cacakan laut diturunkan lagi di titik pusat bumi nah baru hancur itu bumi itu kan pasti dijaga oleh Allah Ta'ala dikuasai oleh Allah Ta'ala tak gitulah ya
Oh gini gitu mohon gitu berapa? Oh pada contoh gitu. Nabi gitu harus dek nabi gitu. Itu harus gitu. Kamu ramah tuh yakin jadi apa-apa langsung itunya, dan sudah mengalami seperti itu. Berarti Allah Taala. Kuma cara meningkatkan ku melalui penguasaan ku dengan bulan abu hebat itu mulia itu keberkahan Allah Taala mudah-mudahan masih semangat kaburan saya kanggo ningkatkeun nah ngimankeun nami kacintana terhadap Al-Qur'an kemudian Gusti nyungkeun ka Gusti Adi dan kemudian terang yang terbawa sasi Al-Quran, sasi diturunkan Al-Quran, mudah-mudahan Al-Quran itu cing jadi hiasan dina hidup jeung geron abdi, cing jadi cacaan di alam kuburan. Sakitulah anu biasa dirugikeun. Nah, mudah-mudahan ya sekeding peningkatan kepahaman kamu orang sadaya sudah tambah-tambah juga cinta karena dia Al-Quran. Hapunten Rasulullah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.